Min, ayo mangawat. Mana? Tuh, orang ngopi. Ayo orang ke itu. Yuk. Mang Aman. Non Jang. Iya. Mang Abah tuh naon? Kerja we Jang amang mah. Mang Adit Pak. naros. Tanya naon? Ada haram naon anu haram. Babi. Nu leuwih haram deui. Babi ngadahar babi. Nu leuwih pangaramna. Babi nu ngandung babi tebogeun bapak. Orang nyanyi sok. Hiji, dua, tilu. Naik kereta api tut-tut. Siapa tak turun? Sok enak orang caralik, dipalih dia, calik. Adit palih dia, calik, Adit calik. Sok, Yasin palih dia, Kevin palih dia, calik. Nah, barudak kupingin ibunya. Ibu Aina bade nyaritakeun masalah kiamat. Engke teh kiamat teh gunung-gunung bakal diaradu. Lautan bakal bahe. Ibu guru awewe bade naros. Benaros naon Epin? Ari pas kiamat libur henteu. Atunya nya Epin, pan engke mah kabeh oge maot. Neng tos lami ngantosan. Puguh we abi teh selami antosan aa teh geus ngamatan ieu teh. Duh hampuran neng bete banu bitu jeung yeuna di mekana tuh. Nyawios ku abi di hampura bade naon atuh abi dipiwarang ka dieu teh mita selami ngantosan. Neng teh cinta ka neng. Ah nu reres a. Ih leres neng cinta teh ka. Ya puguh we atuh cinta ka aa teh mah tapi antosan. Mun neng cinta ka itu orang nikah. Iya apaan aa neng mah geus sakola keneh. Duh mah mun nikahna poe Minggu neng. Pan poe Minggu mah hari libur. Kamu mau kemana? Tuh jadi cuaca teh meuni panas kieu. Nya tuh mah maklumnya ada usum halodong pasti panas mah teh. Tapi di Indonesia di ASEAN Nya atuh mad. Nah, mana make nanya kitu? Apaan? kieu we da cuacana teh panas. Naon hubungan anak? Indonesia di ASEAN yang cuaca panas. Nah geuning dina mobil mah mun di ASEAN teh sok tiis. Aduh isi sawan bakal keneh wae geus sabara ieu. Mad. Mak itu si sama cek udang-udang. Kan kok mah orang udang kan beli cari obat udah tadi ah. Nyaman tuh. Mat gerah udang. Mat, ini teh gerah udang cenah minum obat deui. Sok udah mak. Nuhun mak.
Jangan minum obat, can minum obat paman. Obat naon dari emak. Pancan ngadahar obat tidur atuh jang ayeuna teh. Coba lihat dari emak tuh make ditanya minum obat tidur. Lumuk dia teh keur sare make dihudangkeun atuh. Aduh miliar kieu PR teh nya. Kudu kumaha lejanan nya eta kan PR teh. Oh, neneng nuju naon eta? Panuju ngerjakeun PR. Nah, atuh ngerjakeun PR teh ngaletakan hulu hayang. Apaan meni ngerjakeun PR tadi teh mi eueuh nu asup-asup. Naon hubunganana ngapalkeun jeung ngaletakan hulu hayam neneng. Pan wengi neneng teh ngadangu cek mamah geuninganan mun hese asupna letakan heula hulunya. Dasar gejul. Nah, atuh nunjuk ngerjakeun PR teh ngaletakan hula eta. Kugu we pami teh hilang muan aa teh mitu tadi samatan jujur. Tunggu. Sok siap. Udah itu tong. Action. Cinta Kak, itu orang nikah. Iya apaan nemna geus sakelak we. Kumaha tuh?